nanya kieu. Jalanana bae ka raje gitu. Heeh. Perjalanan anak ya lama. Punten, maha punten ya. Tanginas eh. Ah yang buru-buru. Nur, masya Allah, aprovenya orang terus bincuan, Allah Akbar leurna. Leur jaban nanyak ya Allah ya Robi. Pasir Aswan. Leur. Eskalator ieu iya, mah. Eskalator alami. Tabelit. Allahu Akbar. Pang panerina aduh. Iya mah. Teranginas euh. Ini menit teranginas nari ngalkan. Menit kejam nari ngalkan. Halo dulu. Halo. Minal Aid. Mohon maaf lahir batin. Punten ya hapa renten. Dadah. Awas taler. Asih apa masih? Mangannya. Ya, ambil angkut dongkap. Keperotan ya. Teranginas gitu eh. Luar biasa. Naik turun. Talanginas ih naringalkeun ih naringalkeun ih naringalkeun wa isah meningalkeun ampura wa abuh hampura abuh ka mana nya musik abuh hampura talanginas abuh mah. Terima kasih.
Enggak.